cunuk angang tepurung datang sanajan tepikir tepurung kasungsi ke negara sekarmame. Kalarasan pisang di lawang sakit teng negara teh nyeta aya patih jinaraksa anu uninga laku lampahna jaka kintiri. Dina mangsa Jakatin tibade sumolono kalayan diwidian kupatih kalayan bade gage ngahaturanan linggi diwarang lumebet ka karaton nagara. Kalarasan pisan isang nalendra memang aya dina koresi kerajaan. Pangapunten bapak. Saha? Ya kaula gintiri. Nyingkas ya kurang ajar. Punten bapak. Reknaun siaka dia. Punten bapak. Kaulah pada nyuhun kendia punten dina naun rupiah kalapatan ka bapak. Nyingkas ya. Aduh. Punten bapak punten. Sudi nenyok sebelah mata ai. Bapak ngebaktos kau nyuk bapak. Bapak. Nyingkas ya. Punten bapak pilih ngewagel. Pak. Ya gintiri pak. Nyaho ego ke nyingkah. Tersudik nenyoku sebelah mata ayo nyingkah. Aduh sakedap bapak punten. Punten bisa pak. Titah nyingkah kalakak ngejedog tersudi nenyoku sebelah mata cek aing tadi gitu. Hingkas ya. Mangga bapak. Nanging ame parduka samut sunat kapilampa. Abdi teh isin ku cai. Dimana cai turun ti luhur gunung di tengah jalan di bendung kajen caah. Leleberan pigat tibatan pegatnya lampa. Niat abdi kadieu neda dihapun tentina samukawis kalepatan ageung sareng alitna. Yen sagala rupa oge kajadian teh abdi teh ame beres roes. Ame teneteh semplek nincak semplak dina lakon hirup sapopoe dina mangsa nyurang sesoranganan. Yen yakin tu merapna hampura ti Gusti teh ayat itu hampura na ti indung jeung ti bapa. Ngarumasakeun dosa perdosaan gintiri. Dasar tina tadina hayang kawin anu jadi lanceuk. Ngan kulantaran ayeuna geus cageur. Parantos eling tur tasadar. Datu dihayang-hayang tadi nage pangan aneh anu sakalangkung. Tisakawit mayahan raja. Lain alasan gintiri teh tapi tisakawit mayahan raja tapi naha aya rasa anu beda. Ayo nasim kuring disapa ku bapak tur ngawujud jadi kieu sawios bapak abdi nampi. Asar tina hampura bapak kedakil meren ngeliwatan panyapa. Nanging ame abdina. Ngenah tumarnina. Kalayan hayong kakuping wepang hampura bapak kediri abdi pak. Gintiri. Bapak. Nyaan nyarita teh gintiri. Laras bapak. Hampura bapak gintiri. Hampura.
dasar tina kaamek anu luar biasa. Nepi ka jadi anakmu ngawujud jadi korban kieu Kintiri. Sawios bapa nampi bapa abdi. Aduh Kintiri. Rungrung arum sarepa matrining rasa rasa suci pang diwincik perlambang sabar darah ha rasa suci pang diwincik perlambang sabar daraan badaraan ngusap rarai dening tangan loro dening tangan loro minta hampura mah bapak kasih tinaka ambak anu luar biasa anak anu jadi korban keun maneh jadi raja bapak rek ngecakeun tahta kerajaan turta rek tatapa nyepi diri ngisat awak sangkan hidup bisa mulang deui ieu wujud sawios bapak kaulama nampi maneh jadi goreng patut kieu ah syahur saha kasep bapak ayeuna mah tadi goreng patut mah ayeuna mah parantos kasep tadi hapunten kunu jadi bapak duh jadi era sorangan kasep deudeuh teuing raden hampura kana rupaha caritaan bapak anu sakitu kaliwatanana teh sawios bapak mah tapi naha maneh bisa cager deui naon tarekah geus lakukeun ku maneh umawi bapak abdi teh anu nyageurkeun saha nu ngelingan laras nya eta hiji kolot ngaranna teh Semar Badranaya malahan eta Semar Badranaya teh mikapalai kasih acuk ka Eta kasih tiaragin. Mana cikan ka dieu? Aya ka dieu? Aya, bapak. Kulang. Yap ka dieu, pak. Jeung barudakna. Sina ka dieu hayang nyao. Pak, pake dasi teh erat dulu ima. Cuan teh hurui bener dulu. Jelema teh geuning anak raja, Pak. Menak geuning. Cak, cek aing na oge. Marukana kumaha sia? Geudeus geun teh nipu. Heuh. Dewek rek pangih jeung mitoha leujang. Nah, mitoha teh leuwih ngora. Ganeh sia goblok. Ih, sia. Mitoha leuwih ngora ya. Mangga linggih sepu. Datane ratangan deman. Datang nera tangan demanewu pakulingan rana ini irahing kang samnya ngalaga satengahing karaton negara Semah pangabah tos nu nuhun ditampi salira bapak Semar teh sumuhun laresim kuring apa ngebaktos aki anum keheula goblok sude
Kehela sede. Nomor dua bapak. Kehela anam sede. Disangka Aki Anom gagah gitu. Nya. Disangka Aki Anom gagah kina. Ay bapak kukuna koning. Nya. Dasar jelema nahun. Variasi. Fosil. Punten kulan nyangakeun sembah pangabaktos nuhun ieu teh pun anak nuhun dawala abdi udawala ustad abdi teh ustad sok mineng ke masjid ngan ngilu ngecas sungkul tapi na tong diwejakeun kitu nama sia teh nya gening bapa teh nu tiasa nyageurkeun pun anak bapa ih kalerasan we da nu kagungan cageur mah nya nu kagungan urang sadaya ngan kalaresan syariatna ngalangkungan sim kuring datari teh adu regeng heula petelak heula pasea heula tuang putra sareng sim kuring ngan dikeresakeun ngeunang sim kuring kitu ta ieu aki denggeulan pun bapa mah matak aduh bangbaraan nya atuh nya ngahieuk ngahieuk we dis dis denggeulanna teh kitu tetep jangun gulan baru kalina kitu ta dikaur aya babaturan di warkop dis matak kegemeun ka di warkop ya ya terang ka warkop teh nya nanging parendene kitu hapunten sateu acanana sumuhun ai kaula mah bade atoh wae upami teh aya nu bade mileuheungkeun pun anak nanging wangsul di karena pun anak da aya kitu teh mah jadina pertikahan teh teu disanarkeun kana ridona kolot duana baraya tapi kedah cinta antawis jenis jeung jenisna laras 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 cik putih cik atuh kumaha atuh nu ada kitu mah jeung jelek rek panghiji ka bogoh mah yang dewek kata-kata bom balas bogo ente aduh ente lalu siang kelek di semua kelek kelek seguru kelek di seguru can nge siang nge siang nge siang gintiri kulan gerakai tuh tepungan lancik maneh tur tak mentah hampura muat besok kabungahan gening maneh keji saya tuh mangga bapak Semar kulan di kantun lenggah heulanya imangga mangga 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 alah sekar pandan atana pijak ka gintiri nyata lebet ka kaputren tempatna Dewi Setyaraget kalayan dicaturkeun non rupaha kajantanan anu parantos ka randapan ku sekar pandan mangga acuk ka dieu acuk acuk ka dieu acuk eleuh jang keureuh ka dieu jang buru-buru ta buuk ta aduh pohon ieu jang aduh cikuan heula ai cido jeung lehona kumaha deh eh mada leueur jang melengket leucing ka dieu bapa ka dieu ka dieu aceuk ka dieu mana gintiri datang nerat tangan deman alah jang panas siris jang jujuk datang nerat tangan deman kewo pakule ingan rana uluh ya anjir mah lancuk lancuk mana yang dawala ieu mah ih adi aa ieu mah ih sama Indonesia bro mamun teng men pak nya adi lancuk teng men tuh udah si Ibu si Iman poin mah dibongkar jadi tinggalikeun we sia tebongan di jalanan wae si kurang ajar teh heuh yes bae Ramat Dewa Ji Gening pun adite perantos damang Rumawi malahan nyageurkeunana teh ieu Bapa Semar tobat aduh kasangka teu dinyana Gening nuhun Bapa Semar
Shami. Gumase bener. Keningat tu pasian harta kekayaan Ramadewa Ji. Naon teh? Iya Bapak Semar Hawatos pangten tebih diri tuna. Numawi Nyai. Naon kaulanun? Kaya sekedap ngobrol lah, Nyai. Kumaha Ramadewa Ji? Bapak Semar sumping nak kadir teh kalaresan memang pangin aja yang adi maneh teh. Patelak kulantaran iya Bapak Semar teh rek ngalamar diri anjin. Maksud pada ngilu saembara kalayan adi maneh bisa ele. Anu tungtungna yakin lamun dik diadukeun yakin adi maneh bakal ele. Taku kituna ieu Kakang Semar teh nya eta Bapak Semar teh rek meuleuhkeun diri anjin. Kumaha kira-kirana wangsul deui ka hideupna bakal ditampi panglamar tapi kumaha? Tobat. Gusti Nu Agung Ramadewa Ji ampun. Naon pa juga jeung ampun, Pak? Leuh. Ampun Gusti Nu Agung. Duh, Pak, cangkir kumaha geus ampun. Cek ABG tengwaka make minyak lintah Papua. Jadi ampun-ampun. Heeh, baheula ka awar man baheula teh. Ini terus peratus ngantunkan bahasa ngalap hukum, ngeluna hukum dengan tadi bahala. Ampun Ramadewa Ji. Kajian kena kaulah paeh ngabale bangke, tibatan kaulah dikawinkan ke jalan manuk muda gitu. Ampun, uluh, ayah anak. Astagfirullahaladzim. Balik daerah kerja. Balik kala. Ayo. Bener kala. Aduh nah ngomong teh sia. Aduh amit kaula boga pasalaki kana kitu patut ampun Ramadewa Ji ampun. Ampun kajian kene kitu kaula be nepi ka kitu. Gintiri. Ulah. Teangan ubaran hatena. Mana uwu dulu? Pak Semar. Bapak Semar. Mana siapa kamanya uwu? Siapa dia? Semar sekedet netra leungit tanpa leuwih ilang tanpa kerana di sabudeureun kraton. Nyata Sekar Mambe. Dadak sakala aya di leuweung gledegan. Nyegruk dina tunggul kaayaanana ieu Semar Badranaya. Margi nandangan nu luar biasa kapeurih dina dirina. Ayana. Aduh ayah anak nu. Nasib diri bagja awak nepi ka kieu-kieu naja. Nah, ma ongko hayang disampeur dina impian ai prak-prakan kieu na kalakah nampi. Dina gede hate jadi merot. Nyeri na luar biasa kakaraeun nandangan kapeurih ati kieu. Asa leuheung keneh dihina kududungan jelema hina. Ua tibatan nandangan laratung ngerasa saperti kieu ditampi ku awewe leujang. Karena stren nepi kaki nah sia teh nyalahan atawa mere salah alamat leuk ka dewek. Ongkoh ngaserlok teh ka dieu sia teh. Tapi naha gering jalan sawah.
bawa dewek nu salah gitu cu. Lupinana gitu. Heeh, meureunnya. Baru dak teh geus ngomong nah bisa teh dog-dog nyeureuh buah loa. Ngajul bulan kuasiwung make jelema sangsara mikaha yang kaiji awewe geulis. Dalam mun ngudak kana harta teh jangtung bujeung hingga karajaan hiji bari jeung di dunya, jeung dunyana bandingkeun jeung harta dewek. Duh, eta. Sawarga teh nu dewek lamun adu geulis mah jeung dewek. Aing teh direbutkeun baheula teh. Pada merebutkeun. Heeh. Marukana aing neun cowo mantap baheula kitu. Percaya. Marukana nyeri pisan aing ditampi ku awewe leucu. Patantos. Heuleuh. Beuri pisan aing mah kajeng digulung sok kagok hirup oge aing mah. Oh. Heuleuh leuh. Kitu leuh. Aral hirup oge. Sok gulung aing. Jal. Heuh. Salah dewe. Dinya rek ka imut tu. Boa tadina kumah sep teuing boga rasa ieu aing bakal ditarima aipek teh nyalahan leujak. Cing. Dewek rek make raksukan dewek ka dewatan baheula. Lajeng ieu Semar Badranaya ngagibegeun dirina. Leungit ieu nu sayak diilang warna nu sanyata ngawujud jadi hiji satria kasep ngalempereng koneng kayaanana. Nur cahya sekar ningwang. Nur cahaya sekar ningwang, cahaya nagilang gumilang, cahaya nagilang gumilang. Cing lamun wujud kieu boah bakal narima atawa henteu. Tapi ulah. Hayangnya ho kaula. Lah, naon buru-buru siap bisa gantung maneh bapak aing. Bisa leumpangan ka Cimahi leuh. Heeh. Aya beberapa lagi kita di ISBI ka Cimahi nepi leumpangan. Heeh, berjemoh HP dan naon leuh. Duh, ampun. Duh, punten we kulan diukeulan diukeulan di punten gerojo kulan cepot diuk. Napa ngaran aing leuh? Heeh. Saha ieu diukeulan diukeulan cepot. Anjir. Naon ka? Aya jeung makasih bae bae ka aing. Heeh. Bari ka bae aing meureun. Jol pede. Naon anggaran dak teuing ieu jelema wawuheun dawala lan diuk maneh. Na geuning uninga nami abdi. Manisnya sok main Twitterin mah teh. Naon dihapus kuring mah Twitter mah. Nya, nah dihapus pas ya. Cepot dawala abdi kulan naha maneh teu apal ieu saha saha cing telek-telek sia telek-telek tilik-tilik heula masing telek ulah wakan nolak mun cantaluk ieu saha diri kaula eta kulan cobi kulan ka la ilaha illallah gusti ka mana wae atuh apa kaula saha nya da henteu sae teh. Nah tu Aisyia, si mana mereka dulu tadi na? Saha ite? Iya te bapak mana? Lah, bapak mana? Atau sok itu didinya? Burung palung bodoh geloge, bapak serangan, dewek apa banget na bodas, awakna hidung, make enong, nya, bari diceker, bari mawa barang bang, kita bapak kuring, silaing makasih, silaing mah. Nya piraku etama atuh kurungna tah manukna mah ieu manukna nya itu mah kurungna tah ieu mah kuringna uing kuring oh menawi teh aep kuring aep naon heuh aep pot teh kasih odon sirup teh eh. Ngomongin wajah biwir teh, duh ampun. Aduh, lemes amat sih. Ngomong amat lu ah. Kehela ah, bisi hee, naon. Bapak mah ya ciri na. Ciri kumaha, iya. Dina sinjang na teh aya singit kastori. Minyak sawarga.
Itu? Mm-mm. Cing upami teh mah wios abi ngangseuh seungitna. Mangga leras sok dawala. Punten kulana. Alah papi. Ah, sia mah kecekok engginya ho. Nyaan ieu papi. Alah teu sangka ayah. Gusti dawala maneh surti, surti kantenan kulan. Gusti a babe. Babe. Aslina ye. Babe sia babe Berlin lain babe kita. Oh. Angseuan seungitna grasok. Angseuan. Sikan cewek suka bi angseuan sok sasajingga bener kulan sok. Punten dabi mah seukeut pangangseuna. Nya. Aduh. Kana sini ku bukti. Si eta mah jual asup pe kana calon mah jero. Calon naon itu asup. Waduh. Hebat, geus. Iya. Latar-latarnya ada dua. Gak sangka segala nyampak, geus. Iya. Gak sangka bulunya sahabat bujur, geus. Si kurang ajar kakak gitu. Wah. Hebat ya, dina huluna aya bodas-bodas eutik, geus. Iya. Gak sangka, gomres, bes. Luar biasa ya, hebat sekali. Geus atuh sia teh kagak ngareview euy sia. Beluh, geuning ieu teh babe. Babe. Babe sadang. Tidak sangka tidak dinyana sama aku. Aduh, babe, nanaon ari bapa geus urang abi mah teh punung bapa teh. Henteu. Sasajingga. Memang tadi kaula rumah sapunung nanging larasan di kaula henteu. Tak ayeuna urang cobaan nyeta kana gara sakarumah mae tur tak lamun teh maneh mungkeut beungeut sapadi kina bakal bogohun tah henteu. Wah, tong bujeung hikeu eta awewe, Pak. Abdi we sorangan, aduh. Lamun jadi awewe jadi bakal jadi awewe murahan, Pak. Nya asli ah tong bujeung jadi awewe sia mah lalaki ge murahan. Kebijakan modalna atuh sia teh. Heuh. Naik di bonceng. Tuturkeun kaula sasajingga. Ah, mung Pak nyeri hate abdi mah. Nyeri hate kumaha? Ieu Pak, lain kadua disuguhan geus manulungan adina. Ayeuna bapa nepi ka dihina, bayangkeun gua panyeri abdi teh Pak. Sakit hati si aku teh. Ari kitu kumaha? Tah, bisa ku abdi diantar bapa tapi syarat. Naon? Kahiji dina mangsa eta awewe lamun bogohan ka bapa ulah wakal diterima. Kaduana abdi paling sewa wuhun kalau gitu nya kumaha ya abdi nyumputna keun ku bapa bakal ditiup munmunan maneh maneh moal enu apaleun sajabat ti bapa gitu Pak nya dia keun. Sok maneh mual aya nu apa cepot mual aya nu apa dawala tuturkeun bapa saya Pak. Sangka luar biasa bapa bisa kitu. Heeh. Luar biasa pisan leuy. Si dawala mana? La. Yang naon? Manawi pernah jeung dawala teuing ari akang saya abdi cepot sisa sajingga ka mananya? Eueuh deuleu. Halah, a. La. A. La. La. A. Halah di mana deuleu? Halah di mana yeuh? Alah ka hareureun. Ieu teh subuh. Kawas dibayar sia teh. Kemana deket, ada gelo sih, buru-buru sih terdamat siapa? Teka catur lami di jalan aparan terus temui baing negara sakarumambe. Kasampak lengah memang, nyata sang nalendra sarang jaka gintiri. Anu kiwari kasumpingan Semar anu ngenyatakeun kakasihna nyaeta Raden Ismaya.
kitu kaayaanana. Pangapunten kaula nuhun, Bunden. Punten. Mangalingi. Satria di mana nepi ka kasep kitu uluh sahatea ite pangapunten kasadayana warga di patempatan utawi kasalira raja naon nepangkeun ngaran kaula teh Ismaya. Ismaya laras kaula nu dupi nu pengker abdi bapana saha Ismet kula. Punten Bu Haji do. Ya ibu ku munjeng. Ibu ku munjeng. Ari ngalaco. Baru kenal. Kumaha deui da geus kitu lalakonna. Asal aya kesana. Luas kitu. Alasan ekol eta mah bu kata. Rupi nu pengker abdi Iis Nur Lela kula nya. Bade maksat naon salira sumping kaya petempatan. Kaula teh nguping yen ieu kajadian saurna aya saembara. Saembara gelut memang. Saurna anu kakasina Jaka Gintiri teh sakti pilih taning sudalawan. Nyaho, oh aduh. Da ieu kulan pun anak teh. Nya nenging hapuntenna we. Naon pun anak teh atel tanuk ieu teh nuju meuyeuhna babadug hayang nyobian da di lemburna teh aduh ngajago pisan ieu budak teh palontong teh kaur aya jeger di siksa we kumarehna kitu muhun teh kaur mawa samurai di pentes we ku pun anak meunang-meunang kulan kitu tah. Katalah si Rambo disebut noge. Gitu kulan. Nya. Ta. Kuabini disyaurkan jadi teh sayembara. Malahan maya jago nu luar biasa. Oh abdi. Ta yang nyebian gitu ta. Eta teh. Nya. Aya naon gening menirame gitu Gintiri acek. Kadia kena acek. Datang nera tangga teman. Coba. Datang nera tangga teman ewu pagulingan rana. Deni rahing Kang Prapta. Kang Semia Prapta. Gusti nu agung. Engkang, engkang emut kene kakaula engkang. Aduh, hei, hei, hei. Jangan cubuk cabak kena putra abah. Anak abah masih kena polos, masih disegel. Jangan cubuk cabak sama anak abah, sama abah aja mau enggak? Nah, unitnya menirawi wakil cicing. Diem. Jangan sampai kamu cubuk cabak, jangan sampai punten. Cicing kumah apa we? Cicing setep legung setep. Ibu jangan marah ibu, diem. Ijinan nyandung ibu. Obat gusti iya teh bapaknya. Nah bapaknya kia gening anaknya kasih baik. Aing usaha tepan. Jangan anak. Dari teh anak tinggal ke inung. Kemana inung na? Abdi.
Buki parah kening. Da indungna ieu aya nu ngabalok di tukang di balet teh. Nya. Gusti Ramadewaji naon geulis ieu teh pamaget di mana? Dugi ka kasep-kasep teuing nu mawi ieu teh hayang ngiluan saembara. Tobat. Bade ngiring saembara. Nya. Aduh, kawatos ulah kawatos. Kawatos paur kanya lebar pamenteuna sakitu kasepna. Nyir, nya cek aing oge. Bener bapa aing mah ganteng atuh. Nya. Komo lamun geus ieu mah ngingsreuk ning diga si uli lele we. Nya. Pulang sih. Pulang ning. Maksudna kumaha anu mawi kaula nun kah Gusti ama. Naon? Kaula teh ieu pisan idola teh turta kaula teh kieu kaula teh hayang boga salaki teh mama ieu pisan nu mawi nyai kaula nun ieu budak teh datang ka dieu teh ngan ukur hayang ngiluan saembara hungkul kalayan da muarek niat kawin saurna tobat kitunya nya. Aduh, Gusti nu agung. Awas aja, jelema kieu mah gede hulu. Moal kuat gintiri moal, maneh mah sia. Alah, mah kejeng moal kuat tinggalikeun we sok aing. Leuleus. Alah! Tinggali gintiri tah kitu akibatna. Alah, tah sia. Tinggali. Anak didinya dileuskeun ku anak didinya. Cacak budakna komo bapana hayang leuskeun mung alim alim hayang mah hayang mung alim mung mung minta duit nah sida ka kamera cicing ka manan yeuh cicing kumaha abah yeuh tah kitu atuh terima kasih katampi ku abdi ka manan dong cageur anjeun kurang ajar sia ngebohongan bisa kitu sia leuleus sia ya gitu dong terima kasih terima kasih terima kasih katampi ku abdi cageur anjeun aduh kurang ajar hebat sia leuleus sia wae. Waduh, ada indungna ngagajian si goblok. Anakna dileuskeun ku anak kuring. Bapak King mung dileuskeun ku indung King. Alim, nah tuh. Nah, tuh naon. Meni hare-hare tidak surti. Anak King kurang smoking. Nya. Garering kaituna. Nya. Jika kalajeng King ke. Cara King. Hayang meuli bonteng King. Kumaha tuh? Ya. Tah kitu atuh. Terima kasih cair dulu. Dibay kenal mah kerjang meuli ka itu bisi kencing. Nah, sia teh goblok urang karep wae. Cageur anyun. Aduh. Alah, bapak cilaka ieu jelema ieu. Cacaku biwirna nepi ka kitu. Wah, biwir ba anak aing mah mati geuleuh sih teh. Biwir paun. Mati geuleuh sih teh. Bisa. Lain sembarang biwir biring. Biwir sempurna. Iya, si kelenjing. Si juang-juang seurina kada kasia goblok sih teh. Hayang kieu sih teh. Iya, iya. Iya kadieu kadieu tah, kadieu. Lempeng-lempeng yo. Tobat Gusti tak kitu bukti nagin tiri matak naon cek acek oge mua kuat papa nyai aduh kaula nun kaula kajian kaula mangga engkang bade sarah bongkokan kasalira naon iteh kalakah kitu kaula mua mua rekawin kadidinya hampura tobat iya ning pun anak mah polos tong diganggu perjakanya
suci polos tomo kene. Kaabah we tu kaabah. Abah we. Dasami rasana mah. Yo. Tong kitu neng, tong kitu. Lain muhrim, iya jeng semurim lah, jeng muhrim cici. Aduh, ada si goblong. Aduh, bebas, pak, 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 pak. Leles, leles. Alah. Canggih acan ke seleles ya, kak. Alah, canggih acan ke seleles, pak. Alah. Cagres ya, aduh. Diuks ya. Alah. Tong hirai benage. Aduh, pak. Nah, itu emaknya gue. Pak Kerabdi, Pak Cicing, Syah Kerabdi, Kerabdi, weh. Ih. Bagi dua peteng main enggeus ya. Kaula nun kang. Emut kene ka kaula. Nah saha salira teh? Kaula mah kalau macan hayang kawin ka didinya sokomo lain tipe kaula. Aduh, tong sok kitu engkang. Rumah sa kaula lepat, rumah sa kaula dosa, kaula kaporo. Kahijina kaduana takie da kaula teh paur bisi kumaha onam da edunya mah loba barang jiga ai jiga teh jauh ka nya barang lain bisi kasamaran tingali kaula teh kitu mah par katinggal wujud anu tangtungna nu sanyatana katinggali cahayana jadinya bogoh teh kantenan kantenan kaula nun keun bae di bawah sangsara sawios. Kan bayar di bawah ngontrak. Sawios. Kan bayar tetangga na galak. Security na galak ke bayar. Bila mana? Bila cincang. Bila cincang. Kan bayar kaulah boga anak di lubari jeng balangor. Sawios kaulah nun. Dua nu bangor nama abi hungkun soleh. Sidik mana yang nanupang jahat na ker. Siapa kerma bangor pidanaeun ongkoh di nya. Sawios kaulanun keun bae sangsara teh jadi halangan da kaula teh bade sepi ing pamrih rame ing gawe. Kaula teh bade babakti ka salira engka keun bae kaula goreng patut. Najan bari jeung goreng patut ge teh jadi masalah keur kaula nu penting mah kacinta ka dedeh kaula ka asih salira moal luntur ku kaibunan moal laas ku kahujanan. Bener. Laras, laras kaula nun. Heuk teh teuing atuh lamun kitu mah keun bae kaula make wujud anu tadi. Sadaya-daya engkang. Tah ieu coet mutu jeung antanan. Mas kawin ke deuri anjeus. Aduh, nun engkang katampi. Batur mah mere teh deuleuh. Mas berlian. Butik. Berlian. Butik mah atuh bukan butak. Butik, mas. Siat peangkeun teu goblok sia. Mun teu wae ka aing teu goblok sia teh. Mas berlian. Mere coet imah kumaha bari jeung anak raja cicing moal ngarti sia. Ditarima mas kawin kaula ditampi engka. Atuh lamun kitu carana. Kaula bade ngajirim deui kana wujud anu sajati kaula. Oh ya. Aduh. Ayah, si cepot, si dawala gening. Engkat. Iya, si kena bakal lupa dawala teh. Oh, udah gening. Atau kan? Ah, tunggu masih belum. Duh, punten nek. Sadaya-daya engkat. Gening iya teh kakang Semar. Ih, lara sepuh. Iya, gening kedah kia jalana. Kumaha upami jim kuring badai ngalamar tuang putri. Mangga teh teuing rido ngintiri. Mangga atuh sakantenan bapak. Naon? Abdi teh bade ngiring we sareng bapak Semar bade sadamal-damal. Ngeus atuh pan amak jeung saha? Ih, apan kecap bapak muarek nalim empo deui. Moal nempo deui abdi, moal ningali abdi, abdi moal cicing di karaton. Naon maneh teh pundung sanes pundung bapak. Jiraha pundung. Terus janji dina ati datang ka dieu teh rek menta hampura bisi pajarkeun rek. Jadi raja atawa kumaha? Etang-etang nebus kasalahan bade babakti we ka Bapa Semar. Kakang Semar, Bapa Semar, atuh meureun
kaulah teh sareng bapa sareng mas onya. Anak king. Leres bapa king. Aduh. Eta. Duh, muhun kalajeng king. Blok sini. Pun anak pada ngiring damel. Ih, saya. Ya? Alhamdulillah, salamat sadayana ucu. Salamat nunongton, salamat aditongton, sekali salamat tetap salamat. Mugia kula warga pangarsa, Bapak Isep Permana, miwah Ibu Melani Gustini, Ginanjar Kawilujengan. Hapun tenti akang seperakan cat yang hung seni gri harja til putra tang presna seueur lepatna batan leresna. Ieu lalampahan jaka gintiri urang cekapkeun ka dieu, urang pungkas ku kembang pinetik sinembaran sari tutup lawang sigotaka. Jodoh pati kulak canggeum bagja dirina manusia titis tulis ti ajali nu moal bisa dipondak.